Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa salatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala ali wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'an al-'azim inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Alhamdulillah, puja senang syukur orang haturkan kehadir Allah Subhanahu wa ta'ala. Numana dinawangi ia orang masih keneh di paparan nikmat, yakni nyata nupang ageng-ageng na nikmat, nyata nikmat iman senang Islam. Walhamdulillah, orang sadina dipasihan sehat walafiat sehingga orang nyatang nyubadanan karena naun karena keperluan tegasna karena kewajiban urang talabul ilmi. Mudah-mudahan urang dipasihan nyata istiqomah dina ieu ibadah, istiqomah dina talabul ilmi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sinarang salam mugia urang curah limpahkan ka junjungan alam Kanjeng Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut kalwakala kapalarguana ka para sahabatna ka para tabin asbat tabi'atna malam mandar kana urang sadaya selaku pengikut mantena. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun urang eta neraskeun kana masih keneh dina kitab Sulamut Taufiq. Bismillahirrahmanirrahim. Faminil wajib khamsu salawati fil yaumi wa ilailati adh-dhuhru wa waqtuha idza zalat syams idza zalat syamsu ila masiridil kulli syai'. Ia pasar badai nerangkan nyata pirang perkara anu diwajibkan ka urang sadaya tegasna mukalaf urang nyata naun arin mukalaf teh nyata kaperdih kaperintah ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Naun anu diwajibkan ka urang sadaya nyata khamsu salawati fil yaumi wa lailati nyata lima sholat lima waktu tina sapoe sapeting. Dah sholat teh nyata diparbukeun ke pinam ka urang sadaya. Teras nyata aya nu naon aya nu ceuk urang mah aya nu nanya naon wae anu sholat anu diparbukeun. Dah sahabat ngawalar tina ia hadis falam az hal alayya ghairuha naun tah ka urang sadaya ka naun ka kabeh ka manusia henteu nyata lantaran henteu lain mukalaf teh tegasna mukalaf mah kaperdih anu geus naun nekatkeun kalimatain syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Tah eta karak kaperdih karak diwajibkeun salat illa ila an tatawwa'a terkecuali sunah hari sunah mah nyaeta henteu teu diparbukeun ngan bila mana urang ngagawean eta kana sunah nyaeta pastina nyata diganjar ku Allah. Ulah cangcaya deui lamun sakira-kirana kan geus kamarinya. Kamari diterangkeun lamun cangcaya tegasna urang mangmang dina masalah sunah wae tah. Dina masalah sunah jang naon sunah. Ditu nya jang naon ngagawean sunah awas. Tah, didinya aya ayalam panekadan urang naun istighfar atau istihna ngahinakeun kana barang sunah eta dipastikeun manehna kufur kamari gini atuh eta mah urang sunah pagawean sunah mah lamun sakira-kira
purun gawean dari itu purun ulah ulah sampai ngahinakeun ulah nyepelekeun bisi kurang ka kakenaan kakufuran. Nah, diwajibkan eta sholat lima waktu teh nyeta tina wengian Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dina Bukhari Muslim nyeta ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fardullahu ala ummati lailatul Isra 50 sholatnya. Tadi nawangiana eta nawan Isra Kanjeng Nabi nyata diparentah Kanjeng Nabi eta 50 salat 50 salatan. Nah, Kanjeng Nabi mah diparentahna 50. Unjukan deui Kanjeng Nabi terus sampe nyata 5 waktu tea. Jadi diparbukeun ku Allah ala ummati lailatul isra, umat kami cekang jengah dina wengian isra nyata 50. Lamun ke naon sifatna halim nyata sifatna rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ningali ka Kanjeng Nabi nyata geus bae 50 nya. Urang mau kaburna naon mual kaburuna naon kudu sholat bayang 50 tersapu-sapu. Jadi alhamdulillah nak nyata Kanjeng Nabi unjukkan terus ke Gusti Allah nyata supaya diminimalisir dina sapu-sawengi nyata 5 waktu kumakan jarana nu 50 waktu 50 sholatan jeng 50 sarwa wae sarwa wae. Jadi 10 naon sawaktu nyeta di persen istilah diganjar ku Allah subhanahu wa ta'ala nyeta sama dengan 10. Jadi sarwa wae tentunya hitungana. dina wengian Rajab wakanat qoblal hijrah nyeta sancana hijrah Kanjeng Nabi ta Isra teh Isra wal Mi'raj teh nya mubalik di naon di omong-omongkeun nya urang pasti urang masih keneh ingat kitu nya dina wengian Isra Mi'raj nyata Allah marentah ka Kanjeng Nabi nyata diparbukeunna salat. Jadi sama dengan 50 salatan kurang ngagawen 5 waktu oge nya. Fi kulli waqtin min 15 salatin wa qul salatin raqatani. Jadi sarwaenya ganjaranna dina saban-saban dina saban-saban rokaat nyata diganjana sabara 100.000. Lobanya gitu bing bilangana gitu. Jadi nudi parbukeun ku Allah subhanahu wa ta'ala nyata 5 waktu. Teras wa dhuhru wa waktuha hijinya ta sholat duhur wa waktu hajeng ari waktuna sholat duhur ta idza zalat syamsu ila masyriqil kulli syai'in idza zalat di mananya talingsir naon syamsu nyata panon poe ila masyriqil masjidina bubuleutna gitu nya di mananya ta lamun baheula mah nyata lamun di mana nancapkeun kitu tah tongkat atawa rokrak nyata lamun pas jam 12 meureunan teu aya naon kalangkangan lamun lingsir tah lingsir biasa eutik tanggeus waktu salat zuhur keur eueuh jam kitu nya jaman baheula lain baheula nya alif heula kitu tah
wa waktuha idza darasy syamsu ila dzil kulli syai'in mithlu ghairi dzil istawa. Jadi naon wa waktuna eta salat zuhur teh nyaeta lingsinna panon poe. Wa zawaluha mailuha jeung lingsinna eta saeutik doang mel. Angkidati syamsi ila jatil maghribi nyata dina arah-arah dina naon sekurang dina arah kiblat dina arah barat ari kiblat kiblat mah barat daya merendah nyerong seutik lain lain barat itu dah barat daya seutik kumpul dah. Zawal teh nyeta ta zawal lingsir panon poe kabelah kabelah kulonnya ke barat saeutik ta eta waktuna salat zuhur bima yadharulla fi nafsil amri lain dinadat perkara wa yu'rafu dzalika bitulidzil ba'da tanhil qasiri. Qala Athiyah cek Imam Tiafaz zawal laisa min waqti dhuhri cek Imam Athiyah mah nyata naon madhab lain lain madhabul arbaah nya madhab imam lain yang Imam Athiyah nyata zawal laisa min waqti lain zawal mah cenanya lingsir neta lain lain waktu zuhur cek Imam Athiyah. Tak bisik katanya ngadangu gitu dari zawal zawal telingsir. Nah jadi di abid zawal salah satu jadi zawal zawal telingsir. Nah illa ya'lamullah illa ya'lamu illa ya'lamu illallah nyata terkecuali Allah antara nya terkecuali. Jadi ayat tilu zawal teh dibejakeun di illallah zawal teh ayat mukanya angin ku Allah Subhanahu wa taala wa zawalu ta'limu malaikat jeung zawal zawal eta lingsir gitu tah. Jadi urang mah mengikuti naon ngontos aya wae gitu nya lamun dina paruk lamun dina kitab dasar namanya Safinah berenangnya zawalnya nurut orang karena zawalullah uluh kula bibisaanan gitu. Jadi orang mesti zawal mah saeutik rada mencong ka naon ka barat nyata yang geus orang kudu yakin sholat enam waktu zuhur. Jadi orang kudu aya keyakinan al yakinu la yuzalu bisak cek kaidah Imam Syafi'inya yakin eta ngahilangkeun kana mah geus yakin bae. Tapi yakin ge urang sancai naon lamun istilah lancan aya syarat atanapi can kanyahoan ulah aya yakinana. Ya. Jadi zawal teh aya tilu nyata zawal ila ya'lamu illallah enang teh zawal teh anu kanyahuan ku angin ku Allah wazawalu ta'limul malaikah jeung lingsir teh nyata nu dikanyahkeun ku malaikat tungkul wazawal ta'limun nas jeung zawal ta'limun nas nyata nu kanyahuan ku manusia. Nah, jadi ayun ku nama angin ku Allah terkecuali ku Allah itu mau zawal. Jadi megosna itu panon poek itu zawal. Tayeta waktuna sholat sholat duhur ida dari samsu ila masir zili kulli syai'in mislu ghairi dzil istawa. Teras wal asru wa waktuha min ba'di waktu zuhri ila maghribi syamsi jeung ari waktu salat asar teh
wa waktu ajeng ari waktu sholat min ba'di waktu nyata sanggeus waktuna sholat duhur ila mughribi syamsi nyata sampai nawan mega panon poe gitu tah. Jadi sampai nawan sampai aya mega gitu tah. Eta waktuna sholat akhirna sholat asar. Wa maghribu waqwa min ba'di mughribi syamsi ila mughribi syafaqil ahmar. Jeng waktuna sholat maghrib wa waktu jeng ari waktuna sholat maghrib teh min ba'di mughribi ku nyata min ba'di sanggeus sanggeus suruh panon pe ila mughribi syafaqil ahmar nyata muncul mega kitunya mega anu beureum tah eta akhirna salat maghrib tah lam beda deui nyaeta lamun sakira lamun dina takrib mah nyaeta akhirna salat maghrib teh naon di mana ngalakukeun dua rakaat nyaeta bea sidik eta kaul kaul jadid ari kaul qadimah di mana geus beak mega eta geus poek kakarek beak waktu salat maghrib gitu. Ane mana wae sok wae nek make mana wae eta mah dina permasalahan eta mah meunang gitu teh. Sancan kong eta mana sancan aya adan mah gitu nya laksanakeun wae. Sedengkeun Masya Allah lamun sakira kina urang ninggalkeun sholat nahajang aja mantar ka sholatan naon muta'ammidan fajajahum jahannam ya. Lamun dimana jalma ninggalkeun sholat karena karena non sholat wajib nahajahaja eta jahannam bagian anak. Sabaraha nah, aku lamun sasolatan nyata genep rebu tahun. Genep rebu tahun teh eta dibilangan dina di alam akhirat ya. Di urang mangan sapoe. Ulah sampe urang aja-aja. Alhamdulillah lamun sakeun urang ya kieu kitu istilahna daek neangan ilmu bikasbi atau nabi bisami ngadengekeun bikasbi mah ternyata waktu santren teh urangnya ngotrek terakan tina alatna tina ieu sampai urang bisa gitu tah hari urang geus kieu mah kitu nya bebarengan bisami bae ngupingkeun. Dah awas nyata dina sholat kurang. Duh Masya Allah tarhibna hadis tarhibna hadis ngingsinan tina perkara masalah ninggalkan sholat pang minimal lamun dina imah dina imah ayah salah sayyidina anu ninggalkeun salat eta sial. Sialna atau 12 naon? Cek urang mah cilaka 12. Urang diajarannya anak itu tah. Cilaka 12. 12 eta naon digenep di siksa di dunia kene nu genep di engke di akhirat jadi sial lah itu. Da waktuna ari waktuna salat maghrib teh nyaeta sampai mugi bisa fatil ahmar nyaeta sampai mega muncullah mega anu beureum teh.
Walisau waktu hamim ba'di waktil maghrib ila tulil fajri ila shadiq. Di sholat isya mau waktu hari waktu na sholat isya mim ba'di waktil maghrib nyata awal waktu na sholat isya mah nyata mim ba'di waktil maghrib nyata sangga sholat maghrib baik. Sholat maghrib tadi nyata biakna sholat maghrib nyata sampai mugi bisa wakil ahmar sampai hilang nak nyata sampai te ayah nyata mega layung anu berentea. Wa waktu min ba'di waktu maghribi ila tuli fajr sadi aris waktu salat isya wa isya waktu min ba'di waktu sanggesna salat maghrib karak datang salat waktu salat isya ila tuli fajr sadi sampai nyata muncul fajar as-sadiq anu benar fajar sadiq gitu nya fajar tah aya fajar sadiq aya fajar kizib. Hari fajar kizimah nyata anu menangian iblis, menangian setan. Jadi supaya kecolongan orang tak senang cerita nanti itu ayat sholat fajar sidik, ayat fajar kizim. Dalam subuh waktu amin ba'di waktu sholatil isya ila tulis syamsi. Wa subuh jin sholat subuh wa waktu jin ari waktuna sholat subuh teh min ba'di waktu sholat isya sanggesna sholat isya dimulai dina sanggesna sholat isya ila tunu syamsi nyata sampai musulah poe ari jam genep keneh masih ka udarnya mari masih ayat keneh gitu tangan. Waktu naon aya waktu makruh, aya waktu haram. Ari waktu haram mah pek wae masih keneh bisa mah dibuka. Ari aya keneh waktu sholat subuh mah dibuka. Ngan urang aja gitu. Nya ari urang mah galang-galang karena aduh. Karena orang pabalit, naon pabalit jeng kabutuh gitu nya. Ulahnya paksakeun salat subuh itu sanajan yang mungkin wa subuh waktu mimba di waktu salat isya ila tulis syamsi nyata salat subuh mah waktu mimba di salat nyata awal sanggus waktuna sholat isya ila tulis syamsi sampai muncullah panon poe taeta fadati buadil furudu min awqatiha ala kulli muslimin balighin aqilin tahirin fatajibu mangkau diwajibkeun eta nu anu sholat fardhu fi awqatiha dina pirang-pirang waktu sholat waktunya ala kulli muslimin balighin dina setiap pirang-pirang jalma muslim anu balig akilin tur boga akal tahirin tur suci sih eta karak jadi mukallaf mukallaf eta ngaran mukallaf teh kita muslimin balighin akilin tahirin. Fayahrumu taqdimuha ala waqtiha wa ta'khiru anhu li ghairi udrin. Fayahrumu mangka haram taqdimuha naon taqdimuha ngaheulan eta waktu ala waqtiha ngarekakeun dina waktuna salat wa ta'khiru jeung ngakhirkeun salat eta si jalma tea. Jadi haram urang ngahulakeun kitu nya ngahulakeun sholat ngubuhan arek liar kamana
Tabah takdimu ngahulakun sholat ulah eta haram talabus bi ibadatil fasidah urang ngagawean ageh nyeta haram nyata kasukeun ibadah anu rusak mula nya ulah ulah ngahulakun itu wan areka dieu ka ditu nyeta ngahulakun sholat aya aya syaratna aya ieu nanya sanajan kosor ge hatung naon kudu asup waktu heula nek nek heula naon jama takdim sagala atau jama takhir wa takhiruha jeung ngakhirkeun deui salat li ghairi udrin terkecuali umur ari udur mah nya aya rukhsah aya kamurahan etama falayah rumu ente haram arikana pikeun sing imali naumin anak pon nyata jalma keur sare gitu lah jalma keur sare masa sare nyata ka gababelasan gitu ya gababelasan waktu di kodoan ngakhirkeun gitu ngakhirkeun sholat gitu. Fa'intara mani'un ka haidin ba'dama madha min waqtiha ma yasamuha wa wa tuhru wa turuha li nahwi salasil lazimahu qadauha fa'intaraha mangkalamun dimana eta aya kada tangar mane nyata anu nyegah nyegah kana naon nyegah kana salat teh saperti naon kahaidin seperti hen gitunya berhen itu awewe ma ba'da ma madomin waktiha sanggeus nakalewat keur salat beta aya mane aya datang kitu kadatangan hen eta gara-gara batakeun ulah diteruskeun min waqti maya suwatu ruha jeng min waqti maya suauha jeng jembar naon jembar waktu na loba gitunya masih senggang keneh waktu na sanajan gitu sanajan masih senggang keneh waktu na ulah dibersihan ayo waktu na gitunya lamun seperti na saminggun gitu atau lamun ayat nu tilu poe kakarak saat gitu kan lamun jalma terhep nya ulah ulah ngajang-ngajang dibersihan terus ngagawean salat ulah adi kan diharamkeun nya diharamkeun lamun gaya udur gitu. Wa taharaha jeung suci naon linah wisalasil jalma anu keur bekser lazimahu mangka wajib eta si jalma anu keur bekser mah qadauha ngudoan kana salat. Jadi lamun keur bekser mah kitu teh qadauan. Nu sapertina yeusi jalma nyata waktuna senggang keneh gitu tah hayu wae gitu nek salat cerdik keluar di cikihnya dah eta barang bisa na kuna disumpal heula lamun sakira-kira na teu bisa karek urang eureureureun bisa dikodoan lain ngahaja atawa lain ngahaja gitu naon lain ngahaja lain ngakhir ke lain ngahaja nek ninggalkeun tak bisa dikodohan jadi aya rusuh gitu bikin si jalma anu keur bekser azawan mani waqad baqa min waqtik qadra takbiratin awazawal mania tawa ilang na eta perkara anu nyegah wa qad baqa jeung
naon geus tetep min waqti eta waktu qodro takbirate sakira kana takbiratul ihram. Jadi sapertina urang naon sapertina urang geus naon susah payah mudak ieu iya, kana waktu teh barang kitu kasub waktu lain deui. Nah, eta orang bisa keneh ngodoan gitu, ngodoan lain tarik kusol, lain ngehaja-haja gitu. Beda deh ngehaja-ngaja mah. Wa kada ma qablaha in jumi'at maha wa kadanya kitu deui ma qablaha perkara anu sanggeus tadi tea sancana salat in jumi'at lamun tah di jama maksudna eta salat sertana waktuna salat jadi di jama gitu tah bisa kitunya aya rusuh teuna naon sanajan di imah lain istilahna lain keur waktu sasabaan lain waktu dina perjalanan eta aya kamurahan gitu dah. Fasrun yajibu ala wali sabi wa subyatin maizaini in ya'muruhuma. Jadi pasal ieu deui nerangkeun wajib pikeun si wali pikeun si kolotna in ya'muru pikeun kolotna osobi wasobiati naon budak lalak ya tanabu budak awewe maizaini anu ngestamisaduana in yamuruhuma nyeta diparentah naon bisolati kalawan sholat kita wajib ngus hidung ya ngus umuran istilahna awas ngus umuran lamun awal masa 8 tahun 10 tahun putunya ngesidang eta kudu orang naon marentah wajib orang lamun tedekwe bidorbin kalawan mukul biwairi harobin tapi ulah nyilaka ulah nyacat ben gitu ngagebugna tak menang gitu orang ngagebuk orang budak orang sakira kena orang henteu daek sholat mah diparentah sholat. Wa yu'alimuhuma ahkamaha wa yu'alimu ahkamaha jeng ngawurukan pirang-pirang hukum sholat. Jadi kudu nganyarkeun syarat sahna sholatnya, rukun sholatnya, pembatalan sholat atau naon ieu nama dasar namanya tetina wudu ehulan wudu dina wuduna syarat sah wuduna terus pembatalan wuduna kudu dinyahukeun urang wajib urang sancana kubatur urang heulan nya karena ku Allah Subhanahu wa taala teh diparentah talabul ilmi teh eta geusan ngadidik nya geusan urang geusan urang berangkat ka Rabbul Izzah ka Gusti Allah secara hakiki mah nyata urang teh mi'raj ka Allah teh dina salat teh ibu ba'da 70 sinina wa yadribuhuma jeung ngagebuk eta kana budak teh ala tarkiha ba'da isnina dina ninggalkeun salat ba'da isnina sanggeus 10 tahun. Nah, jadi 10 tahun kasaumin seperti puasa 10 tahun mawayahna jang kudu daek salat kudu daek puasa. Nah, jadi wajib bikin kolotna
nyeta marentah karena budak, karena budak laki ya, umur anak 10 tahun atau nabi 15 tahun sampaikan awewena intinya kudu diparentah. Ala tarkian ninggalkan karena sabar dari syirina kasomin atau kahau atau kahau nyata tekuata tina puasa. Seperti nak 10 tahun nges kuat, kudu kuatnya gitu kan, kudu kuat puasa nges 10 tahun. Wa yajibu alai aidon ta'limuhuma ma yajibu alaihima wa ma yahrumu wa yajibu ala wulatil amri qatli tarki sholati. Wa yajibu jang wajib alaihi kabikan si jalma ta'limuhan yatang ngawurukana kana sholatna. Ma yajibu alaihi perkara-perkara anu wajib, perkara anu wajib bikin naon bikin anak urang gitu ya, eta perkara-perkara anu wajib kudu dikanyahokeun. Jang ya salat wajib, lamun ninggalkeun wajib pasti ngerbek kana neraka gitu. Sinsieunna teu naon. Wa ma yahrumu jeung perkara haram, wa yajibu ala wilatil amri qati tarki sholati kaslan, jeung wajib ala wilatil amri jalma anu kawasa marentah qati tarki sholati maehan kan ninggalkeun sholat. Jadi eta mah nyata beda dari permasalahan. Sakira-kira nak ninggal kena karena solat benar-benar angasna benar-benar nanti hewa karena solat tak eta manggis kudu dipaehan jenah itu dah karena ninggal kena solat karena ngarusak kita ngarusak karena nulain meren mana nama manggis kakanan murtad ya. Wa hukmu muslimun wa yajibu ala kul muslimin amrun ahliha biha wa qahriha wa ta'alimuha arkan wa surutiha wa mubtihatiha. Jadi wa hukmu hari hukum na'ita tapi kan jalan muslim wa yajibu jeng pirang-pirang wajib setiap muslim amrun nyata marentah kana ahlina kana keluargana wajibnya masalah sakadang naon pamajikan kudu diparentah ulah diingkeuna jan salatna ucang gitu hari jan salat ulah diingkeuna tetap kadosaan kana urang anaknya ngalakukeun naon melanggar atawa napi teu ngalakukeun kawajibanna nyata dosana kana bapana pamajikan ngalakukeun pamaksiatan atawa napi ngalabrak kana kewajiban atawa dosana kana salah teu berat jadi salah tapi ieu ulah sieun bisik teu ieu bae teu neangan-neangan kana ulah sieun. Jadi loba keneh. Jadi perkara anon wajib orang setiap muslim nyata merentahkan keluargana kalawan sholat wakor jemaksa wa ta'limu jemlukan eta arkan ya jinang pirang-pirang perkara hukum sholat wa suruti hajeng pirang-pirang syarat syaratna sholat wa mubtilatiha jeung pirang-pirang pembatalana sholat wa kullu man qadara alaih min ghairihim jeung setiap jalma anu kawasa dina naon dina perkara kitu atawa napi diana sapertina urang eta teu kuat naon teu kuat nangtung eta diuk kitunya
dekuat diuk nyetanya nyanggigir dan kuat nyanggigir nangkarak dekuat nangkarak nyetak ku isyarah itu guys dekuat isyari syaratan nyetak perlu sholat dan merena nah gitu. Jadi sholat mah selagi masih ayah akalan masih kene jadi wajibkan sholat mah. Jadi lamun jalma kawasa atau nangkung nyata rubi ya lamun ayat cina iya madhab madhab lain deui nyata kuat kuat oke okay, cina nangkung naon eta madiu padahal geus dicari mas kan panggilan pang goreng goreng na salat bari diu salat bareng teh nyata jalan kawasan nantung gitu ta. Kawasan nantung diuk mana sana jam sholat sunnah cina bisa oke cina sholat sunnah bareng diuknya tapi panggoreng goreng nah dekan jenna Faslun wa min syuruti sholati al-wudu'u wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim wa barik wa sallim wa barik wa sallim wa barik amin amin amin